Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Khairul Ihsan Ar-Rafi dari 11 Elin 2. Di sini saya akan menceritakan tentang Kampung Nu Leungit. Di hiji lembur letik aya kampung anu endah pisan. Jalma-jalma silih pikanyaah. Hidupna sauyunan. Tapi hiji mangsa kampung eta leungit tina peta. Sakabeh penghunina ngiles daya warta. Aya saurang lalaki ngaran Jaka nu hayang terang kunaon eta kampung bisa leungit. Jaka neuleuman sajarah kampung cenah didinya aya hiji sumur kolot anu dipercaya mibanda kakuatan gaib. Jalma-jalma kampung kacida ngajagaan eta sumur. Tapi aya hiji poe sababaraha urang ngaruksak eta sumur, nyokot cahina tanpa idin. Ti harita musibah terus lumangsung. Jaka mutuskeun pikeun ngajuk-juk ka tempat eta. Saenggeus lila neangan anjeunna manggihan hiji leuweung nu penuh ku halimun. Dina leuweung eta aya sumur anu kacida jero. Anjeunna nempo sorangan kumaha cai sumur eta beuki surut, sakaligus nyaksian yen taneuh di sabudeureunna jadi rubuh. Dina waktu nu sarua aya sora anu nyebutkeun lamun manusia geus mopohokeun alam moal mere berkah deui. Jaka sadar yen kampung eta leungit lantaran wargana teu ngajaga alam. Anjeunna gancang nyaritakeun kajadian eta ka jalma-jalma di lembur sabudeuranana supaya ulah ngalakukeun hal nu sarua. Sajanan kampung eta henteu balik deui, tapi ku pengalaman Jaka jalma-jalma jadi leuwih nyaah ke alam. Jalma-jalma sakuliah desa mimiti ngajaga cai tatangkalan jeung henteu ngaruksak lingkungan. Sakapeung dina peuting nu sepi Jaka masih keneh bisa ngadenge sora sumur eta nyarita. Lamun manusia ngajaga alam, alam oge bakal ngajaga manusia. Sekian dari saya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.